Aremanya resep salad. Oh, nanya atuh mah. Subuh, lohor, asar, maghrib, jeung isya. Malahan teu katinggalan salat sunah lagi. Eta mah salat lain salad atuh. Kudu pengen we kesal mah emang geuningan. Cik atuh ari dahar teh maca bismillah lah. Aya wae. Bismillahirrahmanirrahim. Jeng Naon sih mah? di bejaan lamun keur dahar tos sabari ngomong. Salah deui wae Jeng. aing mah. Ya, Tong dahar kieu mah. Tara diomong. Astagfirullahaladzim. wah, kumaha sih? Alhamdulillah betul mah. Tapi kamari emang ngomong astagfirullahaladzim yang diluarkan. Oh, kamu beda deui. Hargana mahal. Tasya. Ya wae. Ceng, ieu bulan anu beli haji ka manakeun? Di toples di dapur. Kada salah nyokot. Wadah uyah jadi wadah gula jadi wadah uyah. Nah, gitu tuh gitu atuh. Keheul tuh ge. Gula beak wae ku sireum. Anak mah teh artinya pintar. Ari emak nah ari geus ka dokter teh ningalin wae gula. Puguh ge cek dokter ge cenah. Cita sering ngecek gula. Bisi gula darah mah naek cenah kitu. Tongko mah obat batukna tah. Oh, ieu tah obat batuk mah ieu. Mah ge jadi bingung itu Jang. Bingung kunaon mah? Tah ieu Jang. Nah, komik teh kudu dibaca atau diinum ieu teh? Ki, coba aja tuh mak. Nah, kieu ya. Dipelong we mak.